Mampuluh-puluh ribu wisatawan domestik jeung negara deungeun ngagegekan Taman Wisata Alam atau TWA Tangkuban Parahu dina perayaan panjang lebaran tahun ieu. Kaendahan pemandangan jeung hawa anu tiis ngabalukarkeun TWA Tangkuban Parahu jadi salah sahiji pangjujugan wisata favorit di Kabupaten Bandung Barat. Taman Wisata Alam atau TWA Gunung Tangkuban Parahu jadi salah sahiji pangjugjugan wisata favorit anu rea dijarugjung ku wisatawan dina prepanjang lebaran tahun ieu. Lian ti wisatawan domestik rea oge wisatawan ti nagara deungeun anu ngagegekan eta TWA Tangkuban Parahu. Panorama alam anu masih alami turta endah anu dipasieup ku hawa anu tiis ngabalukarkeun eta tempat wisata jadi primadona keur wisatawan. Tina mangpirang kawah anu mapaisan TWA Tangkuban Parahu, horeng kawah ratu mangrupa lalawak anu pangreana dijarugjug ku wisatawan. Najan patalimarga muruka objek wisata Lembang kawilang gegek dina prelebaran ayeuna, teu ieuh menggas karep wisatawan sejena keur ngadegdeg ka eta tempat wisata alam favorit di Kabupaten Bandung Barat. Baru pertama sih bawa anak ke sini. Ibu dalam rangka ini apa, Bu? Rangka liburan. Lebaran ya? Iya. Ini berapa hari, Bu, di Lembang ini, Bu? Dari kemarin sih. Ini dari berbagai penjuru. Jadi kalau hari keempat tadi ini memang dari Jawa Barat ini apa mayoritas, ada dari beberapa persen memang dari Jakarta juga. Dina mangsa pere lebaran ayeuna, kawah ratu Tangkuban Parahu digegekan ku 10.000 wisatawan saban poena. Ari harga tiket ke nitenan eta kaendahan alam kawah ratu anu masih aktif teh nyaeta 30.000 saurangna. Algi Muhammad Givari, Bandung TV.